Takdirun lilabdil ibtidai Sumatola bisumatalin kari salasatan subi Wastu sinatakidur illa watala Bihobarin kasailin fil manzilah Wa alaku amarotadin karibin Nafsilin uktatin lam tastabin Bikasamin qad inna lamil ibtidawan Tunayit tauqidi wasmin ukidawan Nafyukal isbati fidal babi Yajri ala salasatil alqabi Bi'anka anna lamin awba'il yamin Kama jalisul fasitina bilamin Wali hakikotin majazin waroda Lil akli mansubaini amal mubtada Isnadu fi'lin au mudhari La sahibi kafa zaman tabatala Min haisul itiqadu wa waqi'un arba'atun tufadu Batek mama, keren. Udah bangun lagi. Kok udah bangun lagi ini si keriting. Keriting ya. Keriting ini. Ada nenek, tapi Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani jeung ari nu kaduana nyatana isnad majaz akli ayusnada eta yen disarandekeun fi'il lil mulabisi kana anu dihubungkeunana atawa kana pamakeanana laisa anu lain fi'il lahu kana mulabis yubna eta diadegkeun fi'il kasaubin labisin saperti ucapan saubun labisu aksamu ari pirang-pirang bagian nasani biasa bin nau'aini kalawan ngitung-ngitung warna dua hakikat akliyah jeung majaz akli fi juz'aihi dina dua juzna fi'il arbaun eta opat bila takallufin kalawan tanpa kasulitan wasani jeung ari nu kaduana ayusnada eta yen disarandekeun fi'il lil mulabisi kana anu dihubungkeunana atawa kana pamakeanana laisa anu lain fi'il lahu kana mulabis yubna eta diadegkeun fi'il kasaubin labisin saperti ucapan saubun labisu aksamu ari pirang-pirang bagian anasani bihasabin nau'aini kalawan ngitung-ngitung dua warna kalawan ngitung-ngitung warna dua nyatana hakikat akliyah jeung majaz akli fi juz'aihi dina dua juzna fi'il
khobarna aksamuhu arbaun eta opat bila takalupin kalawan tanpa kasulitan. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani nyori yang kedua. Sani jadi kedua nama Ismail dari pirang-pirang bagian tani bihasa bina ini kalawan hitung-hitung nyatana biasa bidaya dina dua jenafil arba'un eta opat bila takalupin kalawan Bismillahirrahmanirrahim. Tani seramayan muka dua ayat nada saya kemarin lepas ini sebenarnya singkat Laisa bilang bukan semua ada bilang-bilang bagian asani biasa bilang ini kalawan warna suanya tanah kalau dia menjadi istri video ini dengan dua juz nabi arba'un eta yang 4 bila sari yang kalawan Bismillahirrahmanirrahim. Kasih sareng ari karuan alus nadata yang disarankan bidal maladina Laisa lain bi Allah
Asal muari bilang bagian asani biasa bina ini kalau warna dua nyatana kita kakian salik video ini dina dua jenis bil atau tayo opat bila terkait kalau yang berpasangan dalam masa seraya nukarwana ismila tni sarang dengan bila bisi kana bimbang laisa naimi lahu kana malabisuna tadi ada bisi kasar bila bisi cepat saudara aksar muari bilang bagian asani biasa bina ini kalau warna dua nyatana kita kakian dengan jasa video ini dina dua jenis bil atau tayo opat bila pirang-pirang bagian anasanya biasa bina ini kalawan itu warna duanya dan ikan aklian sebagai asli video ini dengan dua jenis bil atau saya apabila terkait kalawan dan berkasih dan asam muari bagian asani bagian asani biasa binaris kawan kita warna dua asani kasani jadi ini dua jenis bil arbaun yang ada kalau kita dan bapak dari Aisyah nulain bilahu anu sabi susah tadi ada kumpul asal bilang bilang bagian asal biasa bina ini kalau hitung warna dua nyata bekas aklian yang ada di ini dan dua jenis pilar bangun saya opat bila tak berlebih kalau tanpa kesulitan dalam menjelaskan saya berdoa pada yang secara sekundin dan masalah penanganan warna saya sama bilang pada malam sudah tadi ada semua dibilang-bilang bagian tadi biasa bina tapi ada isi dan dua jenis kalau saya obat sudah tahu kalau misalnya tentang
anu yang laku kana malabis yumna eta diadakeun fi'il maf'ulin abid seperti lapan Istri baca istri. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani sareng ari anu kaduana nyatana isnad majaz akli ayusnada eta yang disandekeun fi'il lil mulabisi kana anu dihubungkeunana. Laisa anu lain fi'il lahu kana mulabis yubna eta diadekeun fi'il. Atau bin labisin sapertikeun lapat sau bin labisin. Aksamu ari pirang-pirang pembagian asani bihasabin nawaini kalawan hitung-hitung hakikat akliyah jeung majaz akli. Bidus aihi dina dua juz fi'il arbaun eta opat bila takalufin kalawan tanpa kesulitan. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani ayusna dalil mulabisi laisa lahu yubna kasaubil labisi. Aksamu bihasabin nau'aini bi juz'aihi arba'un bila takallufi. Wasani muraduhu bisani al-majazul akli. Sakumaha nutos dijelaskeun bahwa isnad teh aya hakikat akliyah, aya isnad majaz akli. Isnad majaz akli teh isnadul fi'li aw shibhihi, nyarandekeun fi'il atawa shibeh fi'il kana tempat kakuduanana, kana tempat pamakaianana, atawa kana nu dihubungkeunana ku eta fi'il tapi ghairi ma huwalah, nu mana perkara anu dihubungkeunana ku fi'il tersebut lain kakuduanana. Ditakwilin ku cara ditakwil, mata kudu nama bet wa wajabat qarinatun labdiyah al ma'nawiyatun wa in aniyah teh digelapkeun sabab kena bakal nimbulkeun mani, artina teu ngumpulkeun kana afrod mu'arraf. Kan musannif teh keur na'rifan isnad majaz akli, sedengkeun nu dimaksud ku isnad majaz akli teh ketika aya takwil. Aya takwil teh korena. Alladzi dzalikal fi'lu, anu mana fi'il tersebut au ma fi manahu atawa sibeh fi'il tersebut mabniun lahu diadegkeunana pikeun fi'il tersebut. Surahna ay ghairil fa'il fil mabniul fa'il, lain diisnadkeun kana fa'il lamun fi'ilna mabni fa'il, lain diisnadkeun kana maf'ul bih lamun fi'ilna mabni maf'ul. Eta ngaranna isnad majaz akli. Jadi di mana-mana fi'il diisnadkeunana lain kana kakuduanana ngaranna disebut isnad majaz akli. Wa makna ta'wil nu disebut ta'wil teh naon? Nasbu qarinatin sharifatin an kaunil isnad ila ma huwa, ngadatangkeun hiji korena atawa nangtungkeun hiji korena nu mampu ngabelokkeun an kaunil isnadi ila ma huwa tina isnad kana perkara anu sakuduna. Jadi cek urang mah lamun aya korena anu korena tersebut mampu mengkolkeun
tina makna anu lain kuduna kana makna sakuduna nu kitu disebut naon takwil. Sehingga ucapan kafir termasuk kana isnad majaz akli. Anbata ar-rabi'u al-baqla. Anbata ar-rabi'u al-baqla. Geus ngajadikeun cai hujan kana sayuran. Teu disebut isnad majaz akli keur kafir mah. Tapi lamun keur urang mah isnad majaz akli. Naon sababna? Sabab li annahu mutaqiduhu da kafir mah tekadna memang kitu. Cek kafir mah anbatar robak al-baqla teh hake. Cek urang mah naon? Majaz. Didinya aya itlaq sabab wa iradatil musab. Sababna jadi cai hujan, jadi na sayuran teh aya cai hujan. Tapi nu dimaksud mah nu ngajadikeun teh lain sabab tapi musababnya ta Allah. Anu nyababkeun ayana cai hujan. Jadi di mana-mana aya kecap anbatar rabi'u al-baqla teu bisa ditakwilan. Keur jelema kafir. Tapi ku urang mah dinaon? Sabab memang kafir mah nekadkeun kitu. Wa kadza al-aqwalul kadzibah. Nya kitu deui setiap omongan anu bohong. Eta moal termasuk kana isnad majaz. Memang tujuanna ge keur naon? Bohong. Wa ada mana kaulihi wasani. Ieu pisan nu dimaksud ku bahasan musannif asani ayusnada. Ayo fi'lu. Nah, naon si alimulabis teh, malabis teh. Saur para ulama walil fi'li malabisatu atau mulabisatu. Bisa ku jalan masdar, bisa ku jalan isim. Syatta anu beda-beda. Fi'il itu boga mulabis tapi mulabisna beda. Di iktisar ku musannif malabisna tina fi'il teh nyaeta isim fa'il di antarana. Jadi isim fa'il teh mangrupakeun malabis tina fi'il. Kadzalika li annahul aslu yulabisul fa'il. Naon sababna? Sabab ari fi'il tersebut sok ngahubungkeun kana naon? Fa'il. Liwuku minhu karna fi'il terjadina tina naon? Fa'il. Wal maf'ul bihi liwuku alaihi sedengkeun maf'ul bih itu kaduana maf'ul bih. Kunaon maf'ul bih disebut malabis pikeun fi'il liwuku'i alaihi sabab fi'ilna terjadi dina maf'ul. Artina maf'ul itu objek tina fi'il. Maka disebutna naon? Malabis. Jadi malabis teh disingkat ku musannif mah ngukur dua, hiji fa'il, nu kaduana maf'ul. Wal masdar nu kaduana malabis fi'il teh naon? Masdar. Naon sabab li annahu juz'u maknahu, sabab masdar mangrupakeun juz tina maknana fi'il. Opat waz zaman isim zaman, wal makan isim makan. Naon sabab? Sabab fi'il ge sok terjadi dina waktu jeung sok terjadi dina tempat. Artina aya pagawean anu terjadi di hiji waktu, aya pagawean nu terjadi di hiji tempat. Kalimatna sabab. Kunaon sabab jadi mulabis pikeun fi'il? Li annahu yahsulu bihi, sabab fi'il bisa hasil ku eta sabab. Pagawean itu cara tadi anbatar rabi'u al-baqla. Jadi cek orang Islam mah robi teuing hakikat tapi sabab. Berarti isnadna anbata kana robi lain isnad kana fa'il tapi isnadna kana sabab. Nah, lieur nya. Itu Bapak. Li annahu yasul bi fa isnaduhu ilal fa'il awil maf'ul
nyarandekna fiil baik kana fa'il ataupun kana maf'ul idza kana mabniyan lahu lamun nyarandekna fiil kana fa'il bari fiilna mabni fa'il disebut hakikat tapi lamun nyarandekna fiil kana fa'il fiilna mabni maf'ul nu itu disebut majaz. Artinya lamun pan setiap fiil pasti boga naon fa'il. Ketika orang mengucapkan khuliqal insanu asalna khalaqallahu al insan Allah geus ngadamel ka manusia tuluy ku urang dipikeun lapan naonna Allah semestina lapan khalaqa itu dibaca khuliqa ya tapi ieu mah kalakah dibaca naon kholako mangka lamun dibaca kholako berarti isnadna kholako kana lapan al insana disebut isnad naon majaz. Naon sababna? Sabab lain ongkoh malabis tapi lain kakuduanana kadi ongkoh malabisna da malabisna eta teh naon teh insan teh da jadi maf'ul tapi kudu nama lain kana naon kana insan. Sabab fiilna mabni fa'il. Lamun fiilna mabni maf'ul teh masalah jelas hakikat bahwa insan itu tetap jadi maf'ul. Tapi ketika dibaca khalaqa berarti insan jadi naon? Fa'il. Insan itu jadi naon? Nah, isnad nu kitu ngaranna isnad majaz. Kama marra wa ila ghairi ma ghairul fa'il fil mabni fa'il. Lamun fiil isnadna kana maf'ul misalnya malabis nate naon maf'ul tapi fiilna syaratna kudu fiil mabni maf'ul ulah fiil mabni naon fa'il kamar wa aidu fa'il fil mabni fa'il wa ghairu maf'ul fil mabni maf'ul al jami bainahuma anu bisa ngumpulkeun antara fa'il jeung naonna maf'ulna wa huwa jami tersebut mulabasatu kullin minhuma tempat penghubungna setiap fiil jeung naon maf'ul lil fi'li kana fiil itu jalanna naon majaz. Seperti ucapan para ulama isatun radiyatun asal nama kecapna teh radiyal mar'u aisyatahu kan gitu radiyal mar'u aisyatahu radiya geus ridho sa'al mar'u jalma Aisyah tahu kana kahirupana mar'u tuluy dipikeun naonna fa'ilna jadi kumaha radiya Aisyah tu radiya geus naon Aisyah tu kahirupanana jalma tuh ongkoh Aisyah itu malabis dan naon maf'ul tapi kudu nama rodiyana ulah dibaca rodiya kudu rodiya kulang dibaca naon? Rodiya. Kulantaran dibaca rodiya Aisyatuhu seolah-olah nu ridho teh kahirupanna namanya kahirupan ridho. Nu kudu ridho mah jelemakna kana kahirupan. Tapi dibacana rodiya Aisyatuh seolah-olah memberikan makna bahwa nu ridho teh hirup lain jelem. Maka isnadna rodiya kana lapan Aisyatuhu disebut isnad majaz. Ongkoh kana malabis tapi ila ma ghairi mahwalah lain kuduna kadinya kudu nama Aisyatuhu teh punten rodiya teh di mabni naonkeun majhul kakara maknana jadi ben rodiya geus dipikarin naon Aisyatuhu kahirupan aja. Nah, jadi lamun di mabni maf'ul kan kumaha tuh mun baca rodiya hakikat lain naon lain mas emang kudu nage emang malabisna hiji karena malabisna nu kadua emang kudu nage kitu hati-hati Pak wa usnida lil maf'uli bihi diteraskeun di dieu diisnadkeun lapan ayeuna rodiya itu kana maf'ul idil Aisyah mardiyatun sabab cenah kahirupana dipikarin wa haqiqatul kalam hakikatna kalam teh kuruna radiyal mar'u Aisyatu aitahu
Uluy summa usnidal filu ilal maf'uli tuluy diisnadkeun rodiya kana lapan Aisyah almaruna dipijeun. Tapi min ghairi ayyubna lahu ongkoh kadieuna naibul fa'il tapi fi'ilna teu dijadikeun fi'il mabni maf'ul. Mangka nu kitu teh pabakia sehingga jadi tetep rodiyat al-Aisyatu. Kecap rodiyat al-Aisyatu teh disebut isnad majaz akli. Wa huwa makna kauni majazan. Summa subika tuluy dicetak minal fi'il mabnil fa'il ismu fa'ilin panggina contoh ma isatun rodiyah. Aina kumaha lamun bentukna teh jadi isatun artina isim fa'il. Tuluy dicokot tina fi'ilna teh nyaeta tina fi'il mabni fa'il teh wazan isim fa'il. Sabada geus dicokot wazan isim fa'il wa usnida ila dhamiril aisyati tuluy diisnadkeun kana dhamir lapan naon isyatu teh pan aya huanta aya naonan fa'al amru sehingga jadi ila ansorul maf'ul fa'ilan maf'ulna jadi fa'il tina eta isim fa'il sabab isim fa'ilna disapangkatkeun jeung fi'il mabni fa'il. Nah, jadi contoh nanti kumaha? Aisyatun rodiyatun. Pan rodiyatun tina rodiyalin rodiyatun teh tuluy dijadikeun wazan fa'ilun. Da kudu nama ulah isyatun naon? Rodiyatun ku nama kumaha? Mun isim fa'il isyatun mardiyatun. Kuna jadi isim maf, ulah jadi naon? Ulah jadi isim fa'il. Liarnya. Tapi ka hati. Ulah jadi isyatun mar. Pan lamun dina fi'il nya balikan di. Lamun dina fi'il khuliqal insa khalaqallahu al-insana. Nu benerna ketika Allah dipiceun macana jadi khuliqal insan. Tapi ieu mah dibacana teh khalaqal insan. Berarti eta isnad naon? Maksudna lain insan nu ngadamal makhluk tetapi saha? Allah. Tentu pasti aya koren. Sabtu menang teu aya koren kudu aya takwil teh. Nah, kulantaran ari fi'il teh sapangkat jeung isim fa'il jeung segat isim. Maka ayeuna kumaha lamun dibentukna kalimat teh tina isim naon? Fa'il. Isatun rodiyatun. Atuh ari isim fa'il teh sapangkat jeung fi'il mabni fa'il. Ari kudu nama isatun teh pan jadi maf'ulin. Kulan jadi naon? Kulantaran jadi maf'ul kuduna rodiya itu isim maf'ul ulah isim naon? Sabab kudu nama khuliqo ulah khalaqo. Kudu nama rodiya mardiyun ulah rodiyun. Eta sarua jeung kitu. Jadi kieu bahasananya isatun rodiyatun teh sarua jeung rodiya Aisyatun rodiya Aisyatuhu rodiya Aisyatuhu. Lamun naon Aisyatun mardi sarua jeung rodiya Aisyatuhu. Arti mana bieu teh tenang dieu. Wa minhu misalul kitab. Di antarana contoh nu aya dina kitab. Saubun labisun. Saubun eta baju labisun anu dipake. Labisun anu make. Manya nu make naon? Baju. Dapur nama nu make mah jelema make kana. Jadi saub teh kun nama jadi maf'ul. Ieu mah kalakah jadi naon? Fa'il. Nya baju make. Urang mesti dipake ku baju eta teh. Pasti nu makena saha? Jelema. Berarti mun diasalkeun ye kana fi'il heula. Labisa Zaidun sauban. Labisa geus make saha? Sauban. Ayeuna piceun naonna? Zaidunna. Berarti kan kuduna hakikatna fi'ilna jadi mabni maf'ul, labisana jadi naibul naonna? Saubunna jadi naibul fa'il. Jadi baca kumaha kuduna? Bisa saubun. Nah, makna bener Pak?
ieu mah ongkona tujuanna nama al-saub teh jadi mab, tapi labisana dimabni fa'ilkeun, labisa saubun. Labisa geus make naon? Saubun baju ta eta isnadna majaz naon? Akli. Sabab ongko diisnadkeun kana malabis kana maf'ul teh, tapi kudu nama da lain kadinya, sabab saub mah kuduna jadi maf'ul, lain jadi naon? Fa'il. Tuluy weh ayeuna diakurkeun deui dijadikeun segat naon? Isim fa'il. Berarti pan deurikeun pan, ulah labisun saubun tapi saubun labisun. Kudu nama saubun malbusun. Ulah saubun labisun. Nya baju anu nama baju anu dipake. Wasailun muf'imun. Contoh nu kadua. Sailun banjir muf'imun muf'amun anu dipinuhan. Macana muf'imun bima bunyanil maf'ul wa usnida ilal fa'ili tuluy disarandekeun kana naonna kana fa'ilna asal nama kumaha af'ama as-sailu al-wadiya af'ama as-sailu al-wadiya lu dipiceun naonna asailna dipiceun kudu nama ima al-wadi ima geus dipinu naon al-wadiyu jurang naon ngaranna lengkong legok kolam renang lah cek urang zaman ayeuna mah setiap aya nu legok pasti dicaian pasti nu legok mah wad dicaian anu nonjol nyaian selang sok ngeusian cai bakna dieusi lu lawa kapikiranna ulah negatif. Nah lamun sekecap af'ama sail al-wadi dipiceun fa'ilna berarti af'ama na fi'ilna kudu dimabni maf'ul. Lamun dibaca mabni fa'il berarti isnadna majaz akli, tapi lamun dibaca mabni majhul isnad hake memang kuduna malabisna fi'il makan naibul fa'il mah fi'il mabni maf'ul makan maf'ul bari memang kudu lagi kadi. Tapi lamun fi'ilna dimabni fa'il ke maf'ul teh malabis tina naon fi'il, tapi da kudu nama fi'il teh ulah isnad kana maf'ul, kuduna isnadna kana fa'il. Au malau pa usnidal fi'lu ila maf'uli, jadikeun we teh sarua naon muf'imna jadikeun segat isim fa'il. Jadi we sailun muf'imun banjir anu minum banjir anu minum kudu nama kumaha sailun mu'amun banjir anu di tibalik berarti ieu mah anu mabni maf'ul kudu nama macana sailun mu'imun ulah sailun mu'amun mana bieu teh asal kalam hakada amal wadi asail summa udi fa'il dipiceun naonna fa'ilna amal geus minuhan al wadiya kana kolam renang naon asailu banjir summa udi fa'il tu dipiceun naonna fa'ilna naon amal geus minu naon al wadiyu urang asailah kana ban dulu dipiceun naonna fa'ilna ukima atau wa ukimal maf'ul maqamahu maf'ul diteungeun dina patempatan fa'il wa buniyal fi'lu lahu tuli fi'ilna mabni maf'ul kan jadi ukima asailu ukima geus dipinu naon asailu da kudu nama ulah kitu ulah ukima naon tapi kudu mah ala asailu tibalik itu tadi mah ala ama asailu. Jadi berarti kitunya meka harti lamun kuduna fi'il te isnad kana fa'il tapi kalakah isnadna kana maf'ul isnad majaz akli sabalikna lamun kuduna fi'il te isnadna kana maf'ul tapi kalakah isnad kana fa'il eta ge isnadna anu hakikat mah fi'il teh isnad kana fa'il jeung memang kuduna kana naon fa'il
atawa fi'il teh isnad kana maf'ul jeung memang kuduna ge eta hake balikeun pausna alladzi kana fil asli fa'ilan wajadda jidduhu. Nah aya dieu ieu masdarnya wajadda manjiddun teh masdar manjadda wajadda. Siapa yang bersungguh-sungguh dia akan menuai hasilnya. Jadi prinsip manjada wajada mah kanu hese apal nya anu pinter atau kudu manjada naon wajada teu nya sok tak lam baheula pan bineneng hayang baju ngaranna teh manjada wajada atau bener seragam neng cetek tanpa lagi anu hese katalan lamun nya atunya urang pan lamun hayang dahar tapi hese dahar kudu dipaksa naon dahar kan penting eta mah manjada wajada jidduhu dina masalah masdar ya tadi mah pan dina fi'il jeung dina fi'il jeung naon fa'il fi'il jeung fa'il ayeuna masdar malabisna keneh malabis fi'il teh adalah masdar haqiqatuhu bahasa nu sabenerna mah kieu jaddar rajulu fi jiddihi jadda gesungguh saha ar-rajulu fi jiddihi dina kasungguhanna rajul pahudi pal fa'il dipiceun naonna jadi macana jadda jiddu wa usnidal fi'lu al mabniun lahu ilal masdari kan ieu mah kana masdar ya tuluy fi'il anu dimabnikeun kana fa'il teh diisnadkeun ka naon masdar tujuanna naon mubalaghatan keur ngabangetkeun dina perintah jadi kesungguhan anu bener jadi we bahasa kumaha jadda jiddu. Nah pasoro jadda jiddu majazan naon sabab make disebut majaz isnadna lafaz jadda kana lafaz naon jiddu li annal jad huwa sahibul jad sabab anu naon nu sungguh-sungguh mah lain jaddana tapi anu sungguh-sungguhna nya ta jelem haiman qoma bil jid tegasna jalma anu boga kesungguh di anna nafsal jid sabab li la nafsal jid lain kesungguhanna nu sungguh-sungguh teh lain sungguh-sungguhna tapi jelemahna kudu sungguh berarti isnadna jadda kana lafaz jiddu disebut isnad naon lamun nama kumaha cing bahasa ya jadda al jadu jadda guna kana isim fa'il jadda al jadu ulah jadda jiddu jadda geus sungguh naon jidduhu sungguh-sungguhna jiddun ini sungguh-sungguh teh jiddun kapan aya jiddun teh harta sungguh-sungguh kudu berarti isnadna majaz wa naharu shaimun contoh kamarita naharu ari beurangna jalma shaimun eta nu puasa sepintas dina akal urang boga anggapan bahwa nu puasa teh beurang nu puasa teh saha beurang berarti isnadna lafaz naharu kana lafaz naon shaimun disebut isnad naon majaz disebut naon cenah majaz tingali pancik tadi teh di antara malabisna fi'il teh aya zaman tah si fi'il teh diisnadkeun teh kana zaman berarti kana malabis tapi malabis tersebut lain kakuduana lain tempat yang semestinya contoh bagaimana bieu teh haqiqatuhu lamun ditingali hakikat bahasana somal mar'u naharahu soma geus sa'al mar'u jalma naharahu dina beurangna mar'un tuluy we dipiceun naonna sumaudi fa'il fa'ilna al mar'u dipiceun wa usnidal fi'lu al mabniya lahu ila zaman tuluy fi'il mabni fa'ilna diisnadkeun kana isim zaman fi'il mabni fa'ilna diisnadkeun kana za dan memang eta naonna malabis
pasoro jadi we bahasa teh soma naharuhu soma geus naon berangna itu jam wada makna kauni majazan tak nu disebut majazna teh eta da kudu nama soma teh ulah kana naon nah isnadna ulah kana naon tapi kudu kana naon hajal soma mar'u naharohu somal mar'u naharohu ulah soma mun dijadikan isim fa'il naharuhu shaimun majaz akli pan al isnad teh loba lain fiil kana fa'il hukul termasuk mubtada kana khabar itu ngaranna naon isnad musnad jeung musnad terus itu terlalu banyak contoh justru ngalir summa subika minal fi'li tuluy dicetak tina fi'ilna nyata wazan isim fa'il wa akhbaro bihi anin nahari tuluy dijadikeun khabar tina lafaz nahar bahasana jadi naharuhu shaimun isnadna lafaz shaimun kana dhamir lafaz naon hu nu aya di lafaz nahar disebut majazun naon sabab li anna shaim sabab nu puasa mah jalma lain beurang jadi anu puasa mah lain poekna tapi jalma jawa haqiqatuhu atawa dicontoh di nahrun jalin hakikatna jaro ma'u an-nahro aipin nahri bisa di naon di idopatkeun jaa jaro ma'un nahri pabudi fa'il tuluy fa'ilna naon fi'il naon lapat ma'un tuluy si fi'il jaro teh isnadna teh kana naonna kana isim makan eta lapat an-nahar wakila jaryun nahri wa ada makna koi majazan tanu disebut majazna teh isnadna fi'il kana isim makan isnadna fi'il kana isim makan summa subika minal fi'li tuluy tina fi'il nate dicopot wazan isim fa'il wa usnida ila dhamir nahri tuluy diisnadkeun kana dhamir nu aya dina lafaz an-nahar ta isnadna lafaz naon isim fa'il isnadna kana disebut isnad naon majaz li annal jariya sabab anu berjalan mah nu ngocor mah lain naonna lain walunganana tapi cai ngocor dina walung li annan nahro lan nahru wa bana contoh deui berarti contoh euy wa bana al amiru al madinata bana geus ngabangun sa al amiru mang amir raja al madinata kana kota raja ngabangun kota ieu berarti isnad fi'il kana sabab isnad fi'il kana sabab hakikatna kumaha banat al fa'alatu al madinata banat geus ngabangun sa al fa'alatu mang uku dan kawan-kawan al madinata kana kota bisa babi amril amri ku sabab parentah raja tuluy dipikeun naonna fa'ilna eta lapan al fa'alatu tuluy eta banat fi'ilna teh diisnadkeun kana naon lapan amir jadi kumaha bana al amiru faqila diucapkeun bunia al amir bana al amiru al madinata padahal masa bener nama nu ngabangun nama lain saha jadi isnadna pagawean ka amir teh isnad naon majaz akli dan sabda maka disebut majaz akli sabab hakikat nu ngabangun mah lain amirna tapi nu gawena nya raja ngaduk saudara rupa nu ngabangunna pasti naon cuman sababna tina perintah itu isnad fi'il kana sabab kulantaran di dieu mah dina lapan ieu mah diisnadkeun teh lain kana naon si fi'il teh lain ka saha lain kanu boga pagaweana tapi justru dijelaskeun teh kana sababna eta ayana pagawe maka isnad teh disebut isnad majaz akli wa ada makna qauli majazan wal majazul akli ta ayeuna tina versi segi musnad jeung musnad ilaih nah
ai tadi mati segi sandaranana si musnad kana musnad ilaih nya fiil kana malabisna ayeuna mah tina segi sisi dua komponenna hiji musnad jeung musnad artinya aya anu musnadna hakikat aya musnadna ma aya musnad ilaihna ma pentingali loba ieu kateranganna wal qaulu mu'adam ala majaz wal majazul aqli yajri aidan fil nisbatil idhafiyah. Oke dihandap eta pembagian eta majaz akli pun lain sakadar terjadi dina nisbat fa'iliyah nisbat mubtadi'iyah. Jadi lain ukur isnad khobari lain isnad naon deui fi'il kana tapi aya terjadi dina isnad mudhof kana mudhof ilaih nu disebut isnad idhofi. Jadi contoh nanti aya nu terangkai tina kalimat mudhof jeung mudhof ilaih. Tadi mah pan contoh nanti ngan ukur tina fi'il jeung fa'il mubtada jeung khabar. Ayeuna mah contoh nanti isnadna idhofi mudhof jeung mudhof. Contoh ajabani inbatur rabi'i al-baqla. Ajaba geus ngagetkeun ka kuring. Naon inbatur rabi'i ngajadikeunana cai hujan atawa usul hujan. Al-baqla kana sayuran. Mana cing? Isnad lapad inbatu kana lapad al-rabi eta isnad naon? Majaz. Sabab kudu nama ulah kana naon? Ar-rabi tapi kudu kana sababna. Tapi kudu kana naon? Sababna. Kurma inbatur rabi yusabbibu inbatal baqli. Ya. Jadi kumaha? Jadina aubudan inbatur rabi ngajadikeunana hujan jadi sabab karena ngajadikeunana sayuran. Wapil iqoiyah namu la tuti'u amrul musrifin. Contoh dina perkara anu tumiba la tuti'u amrul musrifin. La tuti'u ulah taat anjeun kabeh amrul musrifina kana parentahna jalma anu leuwihkeun kabeh. Payakunu makna kaulihi ayusnada berarti nu disebut makna tina ucapan ayusnada dan mulabis teh mutlaqun nisbat isnadiyah kanat au idhofiyah. Mutlak isnad nama arek isnadiyah atawa idhofiyah. Isnadiyah fi'il jeung fa'il mubtada jeung atawa nisbat idhofi au iqoiyah atawa nisbat objek iqoiyah. Berarti fi'il jeung wala yadurruna iktisaru ala tamsil. Teu masalah diringkas cenah musannif ku contoh hungkul bin nisbatil isnadiyah li ityani bil kaf alladzi tufidul hasra. Dinisbatkeunana ngan ukur kana naon? Isnadiyah hungkul fi'il fa'il mubtada sabab li ityanil kaf allati tufidul hasra. Musannif ngabahasakeun ku bahasa kasaubin labisin. Seolah-olah kecap kasaubin teh lil hasri ngawungkulkeun isnad teh ngan ukur dina isnadiyah nyata fi'il jeung fa'il mubtada jeung khabar. Tapi da teu matak maedahkeun bahwa nu dimaksud isnad teh ngan ukur eta sabab eusina mah ternyata isnad teh aya isnad idhofi. Ieu pembagian majaz tina segi musnad jeung musnad ilaihna terlalu panjang ajasnya kayak isu kandir yang sambung. Tapi inti kesimpulan anu bisa dipahami ku urang bahwa di antara isnad teh aya isnad hakikat akliyah, aya isnad majaz akli. Isnad majaz akli teh nyandangkeun fi'il. Musannif ngukur nyontohan isnad fi'il kana naon Pak? Mubtada kana khabar. Berarti mun dikembangkeun mah isnad mudhof kana mudhof. Nyarandekna fi'il kana naon? Nyarandekna fi'il kana malabis. Malabis fi'il teh aya 6. Hiji fa'il 2. Simaf'ul 3. Nasdar opat isim zaman 5 isim makan genep sabar.
jumlahna sabaraha ngaisnadkeun fiil kana malabis tapi lain kondisi anu pas gitulah ngadona tapi lain kondisi anu pas memang naon ngaranna teh memang kudu nama santri teh kawin ka santri deui da malabisna tapi kondisina henteu eta anak isnad majaz contohan seperti lapaz rodiya almar'u aisyah rodiya almar'u aisyah geus bener tah eta mah berarti eta mah contoh kumaha supaya hayang jadi majaz piceun heula fa'ilna jadi rodiya aisyah lamun dibahasakeunana rudiya aisyatuhu berarti hakikat tapi lamun dibahasakeunna rodiya aisyatuhu eta disebut majaz naon sabab dihartikeun kurang geus ridho kahirupana jalma nu ridho mah lain kahirupanana tapi jalma anu menghadapi kehidupan jadi ulang kieu dina kitab maca rodiya aisyatuhu salah ieu musannif lain salah nu itu isnad majaz da hakikat nama rodiyal mar'u aisyatahu majazna rodiyal mar'u aisyatahu majazna rodiyal aisyatuhu hakikatna tina mabni majhul rodiya aisyatuhu lamun dijadikeun isim fa'il Aisyatun radiyah. Aisyatun radiyah. Kudu nama hakikatna Aisyatun mardiyah. Aisyatun mardiyah. Contoh dari mana? Anbata terurang. Anbata ar-rabi'u al-baqla. Piceun 8 naonna. Ar-rabi'na. Jadi kumaha? Anbata al-baqla. Anbata geusna jadi naon? Al-baqla sayuran. Manya sayuran naon? Jadi. Oh, itu unbita. Hakikatna al-baqla. Geus dijadikeun naon? Sayuran. Hakikatna tah. Tapi mun dijadikeun majaz anbata al-baqla. Urang berarti mengartian anbata geus ngajadikeun naon al-baqlu Allah karena sayuran naon al-baqlu Allah karena sayuran. Lamun dibaca hakikat logatna hakikat berarti orang bakal musyrik karena majaz. Contoh deui naon deui naruhu isnad mubtada kana khobar kana mubtada. Naru soimun asalna soal mar'u nahar. Diisnadkeun fiil kana nahar ina teh zaman. Ayeuna naon? Zaman. Memang malabisnya kudu nama ulah kana nahar, ulah kana malabisna. Jadi kondisina henteu pas. Sabab lamun diisnadkeun kana nahar itu berarti bakal ngamaknaan bahwa nu puasa teh beurang lain jalan. Tapi kenae dangaranna ge majaz. Urang kudu paham we urang pentingna ngaji teh eta supaya henteu salah memaham. Dibaca kumaha? Nah, soma an-naharu. Naon? Soma naharu. Soma naharu. Isnadna nahar kana naon? Nah, kana disebut isnad naon? Majaz akli. Jadi kan isim naon? Fa'il. Lapan naonna? Soma. Jadi soimun. Berarti naharna jadi mubtada. Naharuhu naru berangna jalma soimun eta nu puasa. Berarti kan seolah-olah makna teh naon? Nu puasa teh beurang. Heuh geuna eta bagaimana? Ngan urang ngarti nu puasa teh lain saha tapi nu puasa
Nu puasa teh saha? Nu puasa. Aya nu teu puasa mah nya. Nu puasa. Tah kesimpulan tak engke diharap jadi urang ulah nyampurkeun makna isnad majaz akli jeung majaz kalinya. Seolah-olah bahwa makna tina nahar teh bi makna jelema lain kitu lain. Ngan engke aya kalimat teh anu misal isnad khabari mubtada jeung mubtadana dijieun tina lapad majaz, khabarna dijieun tina lapad hakikat. Isnad hakikat misalnya, tapi lapad-lapadna terdiri tina majaz. Ari ieu mah nu dimaksud ku isnad majaz mah lain lapadna anu naon teh? Anu majaz teh tapi naonna? Hukumna. Ya, hukum isnadna teh majaz. Kan ari isnad teh memberikan informasi hukum ka batur ngaranna naon? Isnad sabab penggabungan antara maudhu jeung ma'mul. Di mana geus digabungkeun antara maudhu jeung ma'mul maka bakal aya tasdek sabab geus jadi kesimpulan hukum. Tapi lamun dipisahkeun maudhu hungkul tasawur, ma'mul hungkul tasawur, gabungkeun we nisbatkeun jadi tah geus tasdek disebut hiji-hijina disebut naon? Musnad jeung musnad ilaih berarti tasawur kene mun geus digabungkeun ngaranna naon? Isnad. Pecahanana disebut kalimat, gabungan disebut kalam. Aya kata, kata mah teu ngambil kesimpulan, tapi kata-kata mah geus jadi kesimpulan. Aku cek Elis sama Anwar. Oke, bulan haru sama artian tapi mesti gabung aku sama kamu loh. Langsung mau boga makna eta. Jadi ku urang teh lamun diirtibatkeun kana ilmu nahwu atuh ka arti. Aya kalimat, aya kalam. Dina ilmu mantek aya maudhu, aya ma'mul. Dina johar maknut aya musnad ilaih. Lamun digabungkeun antara kalimat jeung kalimat ngaranna kalam. Dina nahwu. Lamun digabungkeun antara kalimat jeung kalimat dina ilmu mantek disebut tasdid. Lamun digabungkeun antara kalimat jeung kalimat sejen dina ilmu ma'ani disebut isnad. Kesimpulanana tina keseluruhanna isnad teh kata-kata teh adalah informasi yang sudah lengkap menjadi hukum. Oh, kakara orang jadi paham-paham. Oh, ternyata nahwu teh nyambung atuh pasti nyambung jeung ilmuna naon oge. Ngan ari urang masuk memahami kitab teh secara terpisah. Sabab biasa terdoktrin ku definisi nisbat antara nahwu jeung ma'ani teh tabayun tah biasa ku eta. Bahwa nahwu lain bayan ge lain naon. Nah, padahal sabenerna mah memang betul tabayun, tapi lamun diungkap mah aya saling keterikatan antara hiji ilmu kana ilmu anu. Arti war isnad majaz akli fi'il ya sopa fi'il bukan malabis isim fa mandi simakul dan simakan sabda malabisna. Berarti kan aing malabisna ta jodohna teh si fi'il teh kadinya. Mun rek make mun arek nyaran DT mah kuduna kan genep eta mun rek naon teh mah. Tapi waktuna teu pas. Ngaranna isnad majaz. Waktuna teu naon? Teu pas. Lagi enggak mood. Cek isi makan sorry ya. Dipaksakeun ngaranna majaz akli. Gitu. Wallah. Tulis lah.